Ya Ulumuddin. Halaman 62 baris katilu tiluhur. Halaman 62 baris katilu tiluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imamul ghazali radiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin ila an qala wa ammal insanu jeung anapon ari manusa wa ammal insanu jeung anapon ari manusa fa innahu eta makasanya nyana manusa Fa innahu eta makasanya nyana manusa Khuliqa Eta geus diciptakeun eta manusa Khuliqa eta geus diciptakeun eta manusa Fi betida issoba Dina mimiti budak Fi betida issoba dina mimiti budak Naqisan Halna anu kurang Naqisan halna anu kurang Mislal bahimati Secara sato Mislal bahimati secara sato Lam yukhlaq Teu diciptakeun Lam yukhlaq teu diciptakeun Fihi di eta insan Fihi di eta insan Naon Illa syahwatul ghadai Angin mikahayang kana barang dahar Angin mikahayang kana barang dahar Naon illa syahwatul ghadai Angin mikahayang kana barang dahar Naon illa syahwatul ghadai Alladhi anu Huwa Hari itu insan Hari itu insan Muhtajun Eta anu mika butuh Muhtajun eta anu mika butuh Ilaihi Kana eta kadaharan Ilaihi kana eta kadaharan Summa tadharu Tuluy tembong Summa tadharu tuluy tembong Fihi di eta insan Fihi di eta insan Naon Syahwatul la'bi Mikahayang kana ulin Naon syahwatul la'bi Mikahayang kana ulin Wazinati Jeung hiasan Wazinati jeung hiasan Summa syahwatun nikahi Tuluy mikahayang kana nikah Summa syahwatun nikahi Alat tartibi Halna netepan kana susunan
ala tertibi halana tepan kana susunan walaisa jeung henteu aya walaisa jeung henteu aya lahu eta tetep ka eta insan naon kuwatu sabri kakuatan sabar naon kuwatu sabri kekuatan sabar albatata kalawan sama sekali albatata kalawan sama sekali idhi sabru karena ari sabar idhi sabru ibaratun eta hiji ibarat An sabati jundin Tina tetap renggenekna hiji tentara An sabati jundin Si mukabalati jundin Dina ngalawanan hiji tentara Fi mukabalati jundin dina ngalawanan hiji perkara Akhara anu sejen Koma anu terjadi Naon alkitalu Peperangan Naon alkitalu peperangan Bainahuma Di antara eta dua tentara Bainahuma Litadaddi muqtadayatihima Pikeun berlawanan Sapirang-pirang Anu ditetepkeun Ku eta dua tentara Litadaddi muqtadayatihima Pikeun Karena berlawanan sapirang-pirang anu ditetepkeun ku eta dua tentara wa matalibihima jeung sapirang-pirang anu disupri ku eta dua tentara wa matalibihima jeung sapirang-pirang anu disupri ku eta dua tentara walaisa jeung henteu aya walaisa jeung henteu aya fis sabiyyi eta tetep dibudak leutik fis sabiyyi naon Illa jundul hawa Angin tentara kahayang nafsu Naon illa jundul hawa angin tentara kahayang nafsu Kama fil bahaimi Sacara disapirang-pirang sato Kama fil bahaimi sacara disapirang-pirang sato Wallahu alam bissawab wal ilmi al-marji wal ma'ab.